Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Al anwaru matayal kulubi wal asrari. Al anwaru ari nur eta matayal kulubi tempat tutumpakan hate wal asrari jeung sir. Anwarul imani ari cahaya iman wal yakini jeung cahaya yakin. Eta hamilat eta mataya tutumpakan hamilatun anu mawa bi asraril kurubi kana rahasia-rahasia hate ila hadrati alamil guyub kana hadrah Allah anu maha uninga kana sadana barang gaib. Watilka ari eta anwar ya anwal arwalidah anu datang al madkuratu anu ditutur alwal ya alwariyatu nyata waridah al madkuratu ditutur. An-nuru ari nur eta jundul qalbi tentara na hate kama ana zulmata sacara poek eta jundun nafsi tentara nafsu. Fa idza arada lamun ngarepkeun sa Allah ayang sura nulungan Allah abdahu ka hamba Allah amaddahu masihan nikmat Allah ka abdi bijurudil anwar kalan tentara cahaya. Wa qata'a jeung megatkeun Allah anu ti abdi madadadulmi kana pertolongan poek wal agyar jeung kitu luar Allah. Nurut tauhid ari nur tauhid wal yakin jeung nur yakin wadul matus syirki jeung poekna musyrik wasyaki jeung poekna ragu eta jundani dua tentara lil qalbi kana hate wan nafsi wan nafsu jiwa wa ajalil wan nafsi da jeung kana nafsu wal harbu ari peperangan bainahuma antara eta si nafsu jeung si qalbu eta sajalun ganti-ganti. Paida arada ngarepkeun sa Allah nusrata abdihi kana nulungan hamba Allah amadda masihan nikmat Allah qalbahu kana hatena bijunudi kalan tentara Allah. Eta nur tadi wa qata'a jeung megatkeun Allah an nafsi ti awakna abdu madada junudiha tina pertolongan tentara nafsu tentara qalbu tentara nafsu. Wa idza arada lamun ngarepkeun sa Allah khidlana abdi ngahinakeun hamba Allah fa'alal aksi maka sabalikna fa idza mala lamun ngarep ngene condong opo al qalbu hate ilal amal kan amal bi amrin mahmudin kalawan perkara dipuji mu'limin anu ngalarakeun fil hali ayeuna murtaddin anu dienakeun bi kalawan kang fil ma'ali dina engke wa malat jeung condong apa nafsu hate ilal amal kan amal bi amrin madun kalawan perkara kang den cacat murtaddin nu dianggap enak bi kalawan amru fil hali ayeuna mu'limin anu atau mu'allamin anu ngalarakeun fil ma'ali dina engke wa tanaza'a peperangan peperbutan wataqotala peperangan antara eta nafsu jeung qalbu wa saro'a mangkad gancang aun nur cahaya alladhi huwa ari eta nur teh min amrillah ti urusan Allah ti amrullah wa rahmatihi jeung rahmat Allah ila nusratil qalbi kana nulungan hate wa badarat jeung gancang apa adul mah poek allati hiya etan sidul mah min wasawisi setan tina waswas setan walumat walammatihi jeung bisikan setan walammati jeung dosen ila nusratin nafsi kana nulungan nafsu. Jadi setan buru-buru kana nafsu nulungan itu malah apa nur buru-buru kana hate. Ini perang antara nur jeung dulmah perang antara setan jeung nur perang antara dulmah jeung nur perang wa qoma jeung ngadeg apa sopul kital barisan peperangan
bainahuma antarana ieu si dulmah jeung si nur. Pain sabaqat lamun ti heula lil abdi ka hamba lillallah ti Allah apa sabiqatun apa sabiqatus saadah nya kabagjan hamba anu geus ti heula ihtada narima hidayah apa alqalbu hate binurillah kalawan cahaya Allah taala. Wastahana ngalap hina si kolbu bil ajilah kalawan dunya. Lamun diturungan maka hate nanima pituduh ku nur badi meunang ngap hina kana dunya. Warogoba jeung cinta eta si kolbu bil ajilah ka akhirat. Wa amalul qalbi ari wa amalul qalbi ari amalna hate bima kan barang mala condong isi kolbu ilahi kana ma wa in alamahu pilhal najan teungeunah ayeuna lima yarjuhu karena ngarap-ngarap si kolbu kata ma minat tanaum tina nikmatan bikeun ma fil maal dina akhirat. Jadi sajan bari teungeunah nyeri ayeuna repot dilakukeun we sabab hayang nikmat akhirat. Wa in sabaqat lamun tilahu ka abdu minallah ti Allah as-saqawah cilaka wal iyad billah naudzubillah dahala poho soal kalbu hati ani nurina cahaya wa ammathu moekeun ngalolongkeun kasih kalbu opo adzulmatu poek an manfaatil ajil tina manfaat akhirat waqtarra katipu si kalbu biladdatil azil kalawan nikmatna dunya wa amila maka amal eta si kolbu teh bimakalan barang malat condong ilahi kana ma apa nafsu-nafsuna wa in alamahu sanajan nganyerikeun ka si kolbu ya si kasih kolbu bil maal di akhirat. Sajan bari di akhirat diancam ge kembali di akhirat ieu gitu. Nu penting mah ayeuna we gitu. Lima kana barang yasul hasila kasih kolbu minal ladzah minalat la kasih nafsu ya qalbu teh naon min ladza nafsu min ladzatil hal tina nikmatna dunya wa indal tiqais safain nalika patepung dua barisan wal tihamil kita jeung rupekna gitu peperangan bainal jundain antara dua tentara ya antara tentara cahaya ya jeung tentara poek ya. La sabila ta aya jalan lil abdi ka hamba illa paj'uhu angin ngungsi nasi amba ilallah taala ka Allah taala gitu. Ibadah urang teh tong disaksikeun ti urang tapi kudu disaksikeun ti Gusti Allah gitu. Itu tah simpulna. Jadi urang hayang ibadah anu bernilai eta ibadah teh tong disaksikeun menang urang tapi kudu disaksikeun minang ya Allah. Urang kumaha? Urang kumaha naonan sangakeun ka Allah. Qata asa irina lahu wal wasilina ilaihi an ru'yati amalihim wa syuhudi ahwalihim. Qata geus nugal Allah asa irina kajalman leumpang ka Allah lahu ka Allah. Wal wasilina jeung jaman wusul ilaihi ka Allah an ru'yati amalihim tina ningali amalna ieu si sair jeung wasil. Wasyuhudi ahwalim jeung tina nyaksikeun ahwale ieu si sair jeung sail amma sairuna anapan jelema leumpang ka Allah pali annahum kana si sair teh lam yatahaqqaqu can balener asid ko kana sidku mu Allah fi hadina amal wa amal wasilun ari wasilun mah pali annahu karena Allah goyabahum ngahilangkeun Allah kasih gitu kasih wasil bisuhudi kunyaksikeun Allah anha poho kana eta si amal kana eta amal kayak gitu. Jadi amal ieu ya teu meunang ditingali teu meunang direken jelma-jelma anu ditulungan ku Allah moal pernah ningali amalna baik ahli wusul ataupun ahli murid anu berjalan ka Allah dua nage mau ngarikan amal di mana teh amalna teh kieu lamun manehna can wusul karek suluk ya.
karek saer katingali bahwa loba pisan panyakitna, loba pisan naon ngaranna teh kasalahanana gitu. Lamun we geus wusul da geus katingali nu amal ti ati Allah. Jadi dua naga mungkin ningali amal, dua naga ningali Allah we hungkul, kumaha Allah we gitu. Laqad asbago geus nyampurnakeun Allah nikmatahu ka nikmat Allah alal parikoyen kana dua kelompok wasil jeung sair haitsu pala tina haisiat midamal Allah mahum sartana ieu parikoyen dalik kana qata'a li'annahu Allah abqahum netepkeun Allah ka kabeh mahu sarta Allah walam yad'uhum teninggalkeun Allah ka kabeh lisiwahu sarian kasihan ti Allah. Pal wasiluna ahli wusul pa'alamin Allah dalikana eta qata'a bihim kawasil tau'an minhum karena geus turut ya minhum ti wasil. Jadi wasil itu memang secara sendirina memang terputus. Wasalikuna ari ahli suluk pa'alamin Allah dalikana taqata'a bihim karhan kalawan teu seneng. Walalla yasjudu ma bis samawati wal ardh tau'an au karha walillahi ka Allah yasudu sujud mang fis samawati wal ardh tau'an au karha, baik dia nurut ataupun dia tidak nurut, jadi sujud kabeh. Jadi ari sair mah nulumang ka Allah hayang li amal teh li duhana tahajudna li sedekah hayang ngan katingali ku Allah dipaksa pikeun teu ditingalikeun. Kunaon teu ditingalikeun teh? Ku manehna nyieun salah. Dipaksa dosa loba, naon loba katingali teu sabaraha aing teh. Nah, mun urang aya tukang ibadah terus katingali dosa urang, berarti ditulungan ku Allah. Tetap perlu ditulungan ku Allah. Sabab lamun ditulungan ku Allah mah urang tukang ibadah teu katingali urang salah. Teu katingali urang tukang dosa, tadi urang eta ciri teu ditulungan ku Allah, berarti urang teh picilakaeun. Naudzubillah. Jadi orang katingali urang tukang salah, tukang dosa justru lebih bagus gitu. Lebih halus. Daripada urang ditutupan ku Allah tina salah urang. Urang teu sadar karena salah urang teu sadar gitu. Itu picilakaeun. Naudzubillah. Alus nama urang ya, alus nama ngaku salah we ka Allah. Tong direken amal mah terus ngaku salah ka Allah. Id muhalun karena musal ayyarahu ningali Allah. Wa yashhadu nyaksikeun man mau sarta Allah siwahu salianti Allah. Wasalikuna arisa alisuluk maqatahum megatkeun Allah kasalik andalik tina ru'yah ya. Nasalna non wasalikun qatahum angdalik wasalikun qatahum angdalik oponya ada mutahwim henteu nyatakna eta si salik bisi dikalawan sidku wa awil baroah atawa bebas lubar minad dakwa tina ngaku. Pahum eta si salik abadan salilana muttahimuna nyangka goreng li angpusihim ka awakna bi taufiati amalihim dina nyumpuran amalna eta si salik wa tasbiyati ahwalihim dina ngabersihkeun awal si salik. Qala an-Nahrajuri radhiyallahu anhu min alamati mang tawallahullah bi ahwali tina tanda iya tina tanda jelma anu dibela ku Allah dina tingkahna ayashhada nyaksikeun jelma teh at-taksir kana lalawara bi ikhlasina ikhlasna wal goplata nyaksikeun poho bi adgarina dikirna wa nuqsana nyaksikeun kurang bisidki dina sidguna wal putur jeung kendor
wal puturo nyalin putura di wal puturo jeung kendor pi mujadatin na mujahadahna wakillatal muraah wakillatan jeung saeutik li muraati keur ngaraksa pi pakrihi dina pakirna patakunu mangka aya naon jami ahli saya amalai siman teh ing dahu goyro mardiyah teu dipikaridho wa yazdadu namahan eta siman teh apane pakron pakir ilallah bikos dia maksud man wasairihi dina penyeman hatayabna malah ruksak angkuli madunahu tina sakabeh salian ti Allah wa qala Abu Umar Ismail bin Najid radhiyallahu anhu la yaspu moal bersih li ahadin jalma apa qadamun lengkah bil ubudiyah dina kahambaan hatta takuna malah aya naon apalna si manteh ing dahumul si ahad ing dahumul ahad kullu sakabeh ieu afal teh riyaan ria jadi urang kudu nganggap sakabeh amal urang teh ria wa ahwalahu jeung kabeh tingkahna ahad teh kullaha sakabeh ahwal ing dawu ahad teh da'awi jadi sakabeh da'awi teh naon ngaku-ngaku doangan wa qala Abu Yazid radhiyallahu anhu law sopat lamun bersih li jangkol apa tahlilatun wahidah hiji tahlil ma balaitu teu peduli kaula ba'da saeus eta tahlil wahid ya bisa sabiji-biji namun hiji we pernah bener la ilaha illallah hiji pernah bener teu paduli saya kan amal nu sajian ya Abu Yazid nyangka bahwa teu pernah bener maca la ilaha illallah teh gitu. Abu Yazid wali kutub ya nyangka teu pernah bener maca la ilaha illallah hiji we teu pernah bener gitu. Urang wali setan ya. Nyangka teh ahli dikir ya. Ini kalau wali kutub nyangka saya mah teu pernah bener hiji weh. Di satu pun gak pernah bener. Baca la ilaha itu gak pernah bener satu aja gitu. Kata siapa tuh? Abu Yazid. Law sopat li tahlilatun wahidatun ba'daha ghairoha. Saya kalau bener satu aja ya, tahlil. Kalau nggak peduli, setelahnya nggak peduli. Harusnya dia itu tidak pernah nganggap satu tahlil pun benar. Wa ila hadainil maqamain karena ia dua makom teh tusyiru isarah apa al hikayah allati turwa kang diriatkan anil wasiti saking wasiti radhiyallahu anhu wa dzalika ayyi hikayate annahu wasiti lamma dahulan Naysabur ketika dak masuk ke Naysabur salah ashaba Abi Usman radhiyallahu anhu dia nanya ke sahabat Abi Usman radhiyallahu anhu bimadza kana ya'murukum hukum dengan apa gurumu memerintahmu Pak Olu berkata ini si ashab karena ada ini syekh ya'muruna merintah syekh ke kami bil tizami taat untuk selalu taat waruyati taksir dan melihat kurang pihak dalam taat. Allahu Akbar. Pakola dawuh itu Syekh Wasiti amarokum marentah Syekh kepada kamu bil majusiyah al bahdah. Jadi guru itu begitu kalau ngomong apa itu amal majusi, apa itu amal madhab fir'auniyah. Jadi pada bahasa sering ya itu ngomong itu kan madhabnya fir'auniyah, madhab fir'auniyah. Ya ini sama. Amarokum saya hukum bil majusiyah al mahdoh. Gurumu itu cuma ngajarin merintahmu amal majusi toh. Namun perintah guruna titah tuluy taat, tuluy ngerasa lalawara. Bener tuh? Bener nama itu teh. Tapi disebutnya naon? Amal majusi. Nah itu ya itulah kurang dimahmulkan omongan Buya dim ya, Buyamu gitu ngomong kan kadi itu ngomongna kadinya arahana
halla amarakum bil ghaibah anha tah ieu halla kunaon ya amarakum merintah Syekh ka anjeun bil ghaibah anha tina ghaib anha tina eta amal ada tong taksiran lah geus we teu amal aya sanu amal tuh bisuhudi mujriha kunyaksikeun nu ngabarjalankeun amal sanu nyaman amal la haula wala quwata illa ini bener mah bener kumaha henteu amal geus beres eta nomor hiji nama wa munsiha nu amal eta bener nama bener eta geus teu amal lah menang Allah gitu lamun dina amal hade ari urang maling hayam ulah menang Allah orang nyebak bujur janda menang Allah nya entangnya qala Ustaz Abu Qasim Al-Qushairi radhiyallahu anhu berkatalah Ustaz Abu Qasim radhiyallahu anhu wa inna ma arada pastikan ngarepkeun sapa al-wasiti bihadza tuh kalawan ieu omongan siyanatahum an mahallil ijab ngaraksa ieu murid-murid ashab Abu Usman an mukhillil ijab tina ujub anu ngaruksak la ta'rijan bi autoni taksir lain ngasupkeun bi autoni taksir dina tempat ngarasa lalauranya maksudna ngaleungitkeun naon ujubnya lain supaya manehna naon tambah taksir tambah kurang aw tajwijan tang ngameunangkeun lil ikhlal gitu kana naon kana lalawara biadab kana hiji tingkah minal adab jadi lain hartosna teu meunang hartosna lain naon lain nitah teu amal atau nabi lain nitah ulah lalawala jadi ta'rijan teh maksudnya jadi nyepi jadi kieu harusna lain titah urang keluar tina ngarasa taksir lain tetap ngarasa taksir mah kudu cuma nu paling pokok adalah ya, urang teu ngarasa alus ku ngarasa sudi taksir nyaksikan taksir teh alus oke penyakit oke ya bisa urang teh ieu teh amal nyaho urang teh geus amal urang teh butut nya mun kurang di asa alus urang asa alus berarti itu eta amal teh mau ditarima cek ilmu urang teh kudu ngarasa butut amal teh gitu kudu masa goreng asa ria amal teh gitu tak urang ku urang asaria teh ceureun urang geus ngarasa asaria berarti urang teh alus da urang geus ngarasa naon geus ngarasa asari ria nah eta berarti eta picilakan teh nah kan bener nama kumaha tuh bener geus tadi henteu amal gitu ya teu amal jadi kieu teh nya jadi ketika kita melakukan sesuatu ya mengamalkan sesuatu contoh kita tawakal itu siapa yang tawakal jawab siapa yang tawakal urang tawakal sanu tawakal jawab sanu tawakal cek iya cek pikiran sepintas urang weh jawab sanu tawakal ya urang nah saya tawakal nah apa yang jadi landasan orang tawakal wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh berarti kalau orang tawakal berarti semua kebutuhan orang semua kayang pasti naon dicukupi dosa gitu dia orang tawakal cek orang teh kunaon ieu teh urang teh kok geus tawakal tapi duit hese keneh anger heunteu karena geus tawakal tapi kunaon duit hese keneh tadi teh aya naon ya
Jadi orang teh kudu naik satingkat tidinya. Kudu naik satingkat, orang kudu ningali orang nuker tawakal. Emang orang tawakal orang kumaha sih? Kan ketika orang nyebutkan kan saya udah tawakal. Tapi kunaon? Naon? Saya belum naon? Belum dijabah keneh gitu. Berarti ada kesalahan di orang eta. Berarti orang percaya bahwa tawakal teh boga kekuatan. Jadi percaya lain ke Allah karena naonna? Karena tawakal. Padahal tawakalnya sendiri, tawakalnya itu hilang. Sebab ketika jelema benar-benar tawakal itu leungit, tapi kasat ke Allah. Jadi tawakal itu kan hanya bahasa saja. Nu bener itu adalah dia mantap ka Gusti. Ketika mantap ka Gusti Allah mau nanyakeun, kan saya sudah tawakal. Karena ketika nyebutkan saya sudah tawakal, berarti sebenarnya tidak tawakal. Sama mana muntang kana nawan? Muntang kana tawakal, lain muntang ka saha? Muntang ka Allah. Kan saya sudah tawakal. Berarti muntang kana nawan? Karena tawakal lain muntang ka saha? Ka Allah. Maka disebutkan tawakal itu adalah awalu tawakal itu ma'rifatul wakil. Urang nyaho kadat al wakil gitu. Itu kudu kok saya sudah tawakal. Nah, sama tadi ge. Nitah naon guru maneh? Ya jawab. Nitah loba taat bari nyaksikeun eta si taat teh dilakukan menang lalawara teu bener aya ria jeung sajabana. Jadi masuk ketika mana taat, tulis nyaksikan lalawara, mana kasaksi bahwa saya sudah terus saya sudah nyaksikan lala. Jadi dua tuh kerugianana. Hiji ngarasa sudah taat, kedua ngarasa sudah lalawara. Padahal maksud taat lalawara teh supaya ulah ngarasa jeung ulah nya supaya ulah ngarasa bahwa udah tetap penyakit. Maka diubaranana ku Syekh Wasiti langsung diubaran, diobatan langsung. Amarakum saya hukum bil majusiyah mahdoh, langsung diubaran langsung. Eta tuh amal majusi gitu mah. Langsung diubaran. Dicager langsung. Hati teh. Jadi kumaha tuh? Bersihkan geus bersihkan. Eueuh urangna gitu. Eueuh urangna nu aya saha? Allah la haula wala quwata illa disebutkan tawakal, lain karena tawakal ke Allah. Di tawakal teh eueuh kata mah. Nu aya mah Allah, nu aya mah. Nu aya mah lain mantap karena tawakal, cing mantap kamu dengan tawakal. Tawakal saja kepada Allah, mantap. Kamu kan tawakal, mantap. Eta kan tipuan hungkul. Nu bener itu adalah mantap ka Gusti, ngan ngaranna mantap ka Allah teh tawakal. Ngan kulantaran orang bodoh nu pangheula asupkeun hate teh tawakal. Lain Allah nah. Jadi orang tetegeran ka tawakal nah. Ketika tetegeran ka tawakal berarti lain tawakal da tawakal. Mah lain tetegeran ka tawakal, tapi tetegeran ka Allah. Jika tadi ya cek saat tadi cek Abu Usman mah lain titah ningali amal. Justru mata titah ngarasa lalawara ge ulah ningali amal, tapi karena memang akibat terlibat ya. Jadi perlu tahap selanjutnya ya, jadi mimiti orang ngalaksanakeun amal, kadua nyaksikeun taksir, katilu aya katilu masih katilu. Kita lihat bahwa nyaksikeun amal jeung nyaksikeun taksirnya juga dari Allah. Kita nggak bisa amal, nggak bisa nyaksiin jadi nyaksiin amal ya boleh, nyaksiin taksirnya juga harus, tapi dua-duanya harus disaksikan. Itu dari siapa? Dari Allah. Jadi kita nanti masuk metafisika. Ya? Metafisika. Jadi ayat fisik, ayat fisika, ayat metafisika. Jadi ayat dohir, ayat batin, ayat batina batin. Itunya ayat dohir, ayat nafsu, ayat kolbu, ayat sir. Ya. Ayat sir, lalu masuk ke alam sir, jadi dilihat, orang dipariksa gitu. Nah orang harus masuk ke sana. Kalau nggak masuk ke sana, kita nggak mungkin jadi orang yang benar-benar mulia, nggak mungkin. Nanti kita banyak tipuan terus. Harus masuk ke sana. Jadi kita harus hilang dan kita harus benar-benar meyakini hilangnya kita gitu.
Sampai kita tidak tahu kalau kita terhilang gitu. Sampai tidak ada ukuran apapun. Kan gitu. Tawadu itu apa? Tawadu itu apa? Di antaranya definisi umum aja, tawadu apa? Rendah ya, merasa hina. Nah, kalau masih merasa hina, ini kan sebenarnya belum tawadu beneran. Karena dia masih merasa bahwa dia merasa hina. Kalau tawadu beneran itu dia diapain aja sudah nggak ngereken. Itu baru tawadu beneran. Dihina nggak ngereken, direndahkan nggak ngereken. Kenapa? Karena dia sudah tidak merasa hina. Memang dia rasanya sudah hilang bahwa dia nganggap bahwa saya itu hina gitu. Bukan merasa lagi, sudah tahap menganggap dia hina. Kalau merasa hina kan masih jauh dari tawadu. Karena dia masih merasa bahwa saya itu merasa hina, dan dia masih memposisikan dirinya bahwa dia itu orang hebat. Karena dia bisa merasa hina. Karena merasa hina itu kan posisi pangkat. Paham tidak? Karena tawadu itu kan pangkat. Jadi kalau orang katakan saya tawadu, wah kamu tawadu kan hebat gitu. Kalau orang tawadu beneran disebut tawadu tuh nggak merasa hebat, malah gitu. Apa? Itu bukan sifat saya gitu. Kalau tawadu itu kan bukan saya. Ya, saya benar-benar hina. Saya nggak. Jadi orang tawadu itu nggak ngelihat dia tawadu, enggak. Kalau orang melihat dia tawadu berarti enggak tawadu. Nah, itu disebutnya metafisika. Jadi harusnya di atas, harus ke atas, masuk ke atas, satu tingkat dari pemikiran. Set ke atas. Jadi kita melihat kita. Jadi kita melihat kita lakoni, lalu kita hukumi, lalu kita naik ke atas lagi. Kita melihat kita sedang menghukumi gitu. Kita berpikir, ada masalah kita berpikir, kita simpulkan, lalu kita melihat bagaimana kita menyimpulkan itu. Jadi kita lalaja orang. Kok bisa? Ya itulah ilmu ruh seperti itu. Jadi kalau ibadah beneran harus seperti itu. Nah itulah kalau nggak ke sana tertipu orang yang tertipu, repot orang yang repot. Nah tata itu orang ya itu seperti makanya sangat sedikit sekali orang yang benar-benar paham itu sedikit sekali. Karena dia harus keluar dari dirinya gitu. Paham tidak? Paham ya? Nah, itu. Jadi seperti itu. Jadi merasa itu kan bagian daripada tipuan ya. Merasa itu bagian daripada tipuan. Paham tidak ini? Kok menghulang-hulang begini? Kan geus dahar lin. Apa kata lu kejo apa? Bulan puasa mah ya sok ya teh bulan puasa geus wayah kita geus kieu marelong. Aduh, jadi ningali banget akang teh sigana ningali naon? Ningali kolak banget akang gitu. Bulan puasa. Nah, seperti itu nya. Jadi orang kudu keluar, lihat cara berpikir orang, lihat. Orang itu sedang apa? Itu kan tawakal begitu. Orang kan mantap dengan tawakal. Lah, mantap dengan tawakal bagaimana? Enggak bisa mantap dengan tawakal. Mantap dengan Allah. Kok jadi saya kok sudah tawakal? Kapan kamu tawakal? Kalau kamu benar-benar tawakal kan enggak gitu ngomongnya. Orang tawakal itu enggak merasa tawakal. Kenapa? Karena dia itu keyakinannya terbang kepada Allah. Jadi mengatakan saya juga tidak. Kenapa? Karena dia sudah benar-benar mantap kepada. Kalau mantap pada Allah kan nggak ngenea begitu. Karena ada percaya begitu karena nggak mantap sama Allah. Paham tidak? Paham tidak? Nah, jadi tawakal itu yang namanya tawakal sungguhan. Mulai saya sendiri bilang tawakal sungguhan, bukan tawakal dua. Tawakal dua itu tawakal kuadratnya. Ma basakot agsonu dzul basakot agson itu betul ya? Ma basakot tidak panjang non agsonu dzul dahan kahinaan illa ala bidri tom'i angin dina luhur gitu bidru teh siki tomanya siki toma al busuk ari lapat busuk eta atulu panjang basakot geus panjang non an-nakhlatu korma busukon kelan panjang ida tolat di mana panjang eta si korma qala ta'ala wan nakhlu basiqat wan nakhlu ari korma basiqat anu paranjang no non lalantas
Wal agson aridahan, agson eta jam'u gosnin ya. Itu jamak tepat gosnun dahan. Arotoiron alal khusni yunadi ya. Walam apa gus nanti wahwa mata sya'aba wahwa ariata gosnun teh ma barang tasya'aba anu gitu anu nyabang gitu ansukis sajar tina pokokna tangkal. Jadi aya tangkal pokok aya weh naon teh dahan disebut teh sabun disebut gosnun wa yuzmau ayadon ala gusun ya aya agson aya gusun aya agson ya gusun. Wal bidru ari bidru ya. Bidru siki eta al habbu siki alladhi yuzra anu dipelakeun. Wa hadi kulluha isti'aratun malihah istiarah anu indah. Wa tamu ari tama eta min a'dhami afatin nufus tina gede-gedena bahayana nafsu wa uyubiha aibna nafsu al qadihah anu ngago anu naon anu nyacadkeun bi ubudiyatiha dina paat ibadahna ieu si abdun. Balwa aslu jamil afat barita eta si toma teh nya aslu jamil afat pokok sakabeh apat sakabeh penyakit tina toma. Nah samna li annahu kana satoma teh mahdu ta'alluqi binnas hungkul cuman teh ka jelema. Allah wal tijai ilaihim jeung ngungsi ka jelema wa timadi alaihim dengan ka jelema wa ubudiyatan jeung ibadah laum ka jelema. Wa pidzalika dina toma teh dina ta'alluq dina toma minal madallah tina kahinaan wal mahanah tina wal muhanah tina kahinaan mimma la mazida alai tina anu tambahkan eta ma wala yahilu teu meunang li mukmin ka mukmin ayu dzila ngahinakeun nafsa kana awakna watomu ari toma eta mudodun ngalawani lihat hakikat iman alladzi yaqtadi tapi eta hakikat teh wujudal izzah kana wujudna mulya wal izzah ari izzah allati tasawiyal mu'minun nu sifatna izzah mukmin inna matakunu bi rabbihim mamihim ayana eta izzah teh ku ngahilangkeun sejakna ila maulahum diasongkeun ka Allah wa tumaninatu qulubihim wa tumaninati qulubihim anteng hatena ilaika Allah wasikoti mantepna itu mukmin bi ka Allah duna man siwah teu keun Allah pahadihi ieu teh hiyal izzah kemudian allati manahallah ibadah mukmin anu masan agrah ka eta izzah Allah ka mukmin qala Allah taala walillahil izzatu walirasulihi walil mukminin walillah milik Allah al izzatu keagungan walirasulihi jeung rasul Allah walil mukminin jeung ka mukminin. Eta maksudna mah izzah na teh izzah mukmin teh teu nyarane kasalian ti Allah gitu. Karena imana mukmin teu nyarane ka luar Allah, teu nyanghareup ka luar Allah. Jadi eueuh toma mukmin. Wa kama annal izzata min sifatil mukminin ya. Secara izzah itu tidak sifat mukmin kadalika al mudhillah atau al madallah kahinaan min akhlaqil kafirin wal munafiqin akhlak jelema kafir jeung munafik. Qala Allah taala innalladzina yuhaddunallaha wa rasulahu ulaika fil adzallin. Ulaika fil adzallin. Innal ladzina jalma yuhaddunallaha ngalawan Allah wa rasulahu jeung rasul Allah ulaika eta jalma-jalma teh fil adzallin dina kahinaan. Jadi naon lamun mukmin mamulya kafir mah hina ya, mukmin mah mulya kafir mah hina. Jadi mulia sifat mukmin, hina sifat kafir. Jadi lamun orang hayang mulia kudu kumaha? Mukmin.
Tadi nya akang kengeng ya surat langsung si makalah yai. Makalah yai ya biar dibaca. Di antara itu di antaranya bahwa ahli tawakal itu raja. Bareng-bareng ahli tawakal itu raja. Jadi, raja itu apa? Mulia. Berarti jelema nu tawakal adalah rakyat. Tawakal rakyat. Benar yang diraja tawakal. Non tawakal teh mantapna ka Allah hungkul. Ayo, mantapna ka Allah hungkul. Geus sayangnya mulia, mantapna ka Allah geus. Mantapnya ke Allah tok. Ayo, mantapnya ke Allah tok. Qala Abu Bakar Al-Waraq Al-Hakim radhiyallahu an. Qala Abu Bakar Al-Waraq Al-Hakim anhu Lauqila litami, berkatalah Abu Bakar Al-Waraq, lauqila litami, kalau dikatakan ke si Toma, hei Toma, man abu, siapa bapakmu? Si Toma ditanya bareng-bareng, siapa nasabnya siapa, kamu anak siapa? Qala, si Toma kan menjawab gini, asyakku, bapak saya itu ragu. Toma, kamu anak siapa sih? Oh, saya anak si Ragu. Anak siapa? Si Ragu. Jadi Ragu itu siapa? Bapaknya Toma. Jadi nasabnya si Ragu itu berarti apa? Bapaknya si Toma. Berarti si Toma itu punya ayah. Namanya siapa? Si Ragu, si Sak. Tuh. Oh, gitu nasabnya ya. Saya baru ini nih, kenalan nih. Oh, ternyata Toma itu bin Sak. Toma itu bin Sak. Asyaku fil makdur, ragu dalam kodok kodar. Walau kila lahu, hei Toma, dikatakan lagi, hei Toma, mahir patuk, apa pekerjaanmu? Kamu tuh tukang apa sih? Kerja apa sih? Kerja apa sih? Qala, si Toma ngejawab gini, iktisabudzul atau dzul wahfad janahadzulli, dul atau pada dzil tadi aya maca dzil aya maca dzul. Iktisabudzul, saya nyari hina. Ya. Tahu nggak kerjaan si Toma apa? Mencari kehina. Jadi tahu ya, Toma itu bapaknya siapa? At-Toma ibnu Sa. Kerjanya apa? Iktisabudzul, nyari kehinaan. Toma itu nyari kehinaan, tukang nyari kehinaan. Ya, lanjut. Terus Toma, kalau aku boleh tahu, apa sih cita-citamu? Walau kila, dikatakan, ma goyatuk, apa tujuanmu? Apa cita-citamu? Nah, qala, berkata Toma, al-hirman, tidak berhasil. Hirman itu tidak berhasil, dihalangan tidak berhasil. Oh gitu ya, sekarang tahu berarti si Toma itu bapaknya siapa? Sa. Kerjaannya nyari hina. Tujuannya supaya gagal. Oh gitu ya, oh tahu, pantes dong. Orang yang biasa bawa proposal itu begitu ya. Dapatnya itu, oh iya pantes. Dia sedang nyari apa? Hina. Sedang nyari apa? Hina. Beres nggak tuh? Enggak, ya, majelisnya nggak beres, sama yang nggak beres, ya pasti tujuannya apa? Nggak beres. Hirman itu, paham ya? Tahu nggak alam bapaknya Toma siapa? At-Toma ibnus Syak. Kerjanya apa? Iktisabudzul, nyari hina. Terus tujuannya kenapa si Toma? Apa tujuannya? Oh, hirman. Jadi ujungnya itu nggak berhasil. Artinya apa? Orang yang menyandarkan keselain Allah, ya, orang yang menyandarkan keselain Allah, dia tidak akan pernah mendapatkan kemenangan yang paripurna, kemenangan yang sesungguhnya. Saya ulangi, orang yang tidak menyandarkan kepada Allah, tidak kembali ke Allah, tidak muntang ke Allah, dia tidak akan mendapatkan kemenangan yang benar. Walaupun dia itu alim alama, walaupun dia
Alim alama, karena apa gunanya ilmu kalau dia nggak jadikan balik ke Allah? Apa gunanya ilmu kalau jadi menutup hatinya dari melihat Allah segala-galanya? Apa gunanya ilmu? Saya kemarin bahwa ya apa kemarin itu diangtas haba jahilan la yarda an nafsi khairun min antas haba aliman yarda an nafsi. Kamu itu berteman dengan orang bodoh tapi nggak suka sama dirinya, itu lebih bagus daripada kamu menemani orang alim alamah tapi dia suka sama dirinya. Kenapa? Karena ilmu macam apa? Ilmu macam apa yang tidak bisa membukakan mata hatinya untuk melihat kejelekan dirinya gitu. Berarti ilmu itu nggak bermanfaat ilmunya. Terus kebodohan yang merugikan kayak apa? Kalau kebodohan itu ya tidak menghalangi dia untuk mampu melihat kejelekan dirinya. Jadi nggak masalah bodoh, nggak masalah. Ketika dia tidak terhalang untuk melihat kejelekan diri. Alim gak ada gunanya kalau kealiman itu menutupi dirinya untuk melihat jelek dirinya. Ya sama seperti ini, sama seperti ini. Ya, Toma itu begitu. Walaupun alim dia, tapi kealimannya itu gak mengantarkan dia untuk hanya bersandar ke Allah. Ya alim macam apa? Alim macam apa? Tapi kalaupun orang dia itu nggak alim, tapi dia hanya percaya sama Allah, ya kebodohan seperti apa? Ya, kok masa bodoh begitu? Kalau bodoh beneran, dia tidak akan mau nyandar hanya kepada Allah. Berarti dia nggak bodoh hakikatnya. Kalau orang alim sekalipun kalau dia nggak mau nyandar ke Allah, berarti alim itu kurang fungsi. Apa? Kenapa? Oh, nyari-nyari hina kok. Apa? Masa alim nyari hina? Nyari gagal kok. Masa alim nyari gagal? Saya Siddiq ya bilang begitu, saya Siddiq. Bahwa bumi aja akan manut sama orang yang tawakal. Tawakal itu, orang tawakal itu raja. Orang tawakal itu raja. Bumi aja akan manut. Artinya apa? Orang tawakal itu mulia ya. Dia akan diikuti oleh siapapun. Dia akan mulia ya. Jadi nggak boleh apa? Toma harus apa berarti? Tawakal ya. Nah, jadi lawan toma itu kan waro. Jadi waro itu dalam artian dia tawakal, enggak toma gitu. Wa qala Abu Hasan Al-Waraq, berkata Abu Hasan Al-Waraq An-Naisabur radhiyallahu anhu, man asy'ara bi nafsi mahabbata syai' minad dunya. Orang yang merasa dirinya cinta sesuatu dari dunia, faqad qatalaha, maka dia sudah membunuh nafsu bisayfi tom'i, dengan pedang toma. Wa man toma'a bi syai', orang yang mengharap sesuatu, dzalla, dia akan hina. Wa bi dzullih, dengan kehinaannya halaka, akan celaka. Qad qila fi dzalika, itu mufrad dengan kata-kata mufrad. Atat ma'u laila wa ta'lamu annama tuqta'u atau taqta'u a'naqar rijali al-matami'u. Atat ma'u bilaila, kamu pengen sama si Lela. Wa ta'lamu annama taqta'u a'naqar rijal, dan sesungguhnya ya, yang memotong punduk-punduk orang mulia, arijal ini atau al-matamu, kepengen. Jadi kamu jangan banyak pengen. Apa? Jangan banyak
Pengen, jangan pengen, sudah pasrah aja sama Allah, mantap sama Allah. Kalau maupun pengen serahin kepada Allah. Ayo, kalaupun serahin kepada patomi, orang yang berharap lah mahlata, pasiduddin, orang yang rusak agamanya, muflisun min anwaril yakin, dia hilang, tidak memiliki cahaya yakin. Qala berkamu alif tanwir itu watapaqqad wujudal wara min nafsik, watapaqqad perhatikan olehmu wujudal wara wujudnya apik min nafsi dari tubuhmu, aksara mimma tatapaqqad lebih banyak dari apa yang kau perhatikan, masiwah dari selain wara, watatahhur sucikanlah olehmu minat tom'i dari tomak fil khalqi dalam manusia, kepada manusia. Kalau tatahhara lamun susuci sapa atomi orang tomak bihim di dalam ini apa khalqu bisa ati abhur dengan 7 lautan, ma tahharahu tidaklah menyucikan itu sab'atu abhur ke si tomi illal ya'su kecuali putus asa minhum dari khalqu. Jadi orang toma itu kalaupun dia mandi dengan 7 lautan, tomanya gak hilang. Dia itu hanya hilang dengan putus asa. Jadi orang putus asa dari makhluk itu gelarnya Uwaisi. Uwaisi al-Ayis, al-Uwais. Itu Abul Abbas apa tuh? Muhammad Dina itu Syekh Bahuddin Al-Uwaisi, Al-Uwaisi orang putus asa dari selain Allah, Al-Uwaisi. Nah, Yai juga bilang begitu. Saya ini kan Al-Uwaisi. Al-Uwaisi maksudnya orang yang putus asa dari selain Allah. Al-Uwaisi. Al-Ayis min khalqih. Ya. Putus asa dari makhluk. Tapi sangat yakin kepada Khaliq gitu. Khaliq. Mudah-mudahan dirizkikan ku Allah. Allah. Ari waro teh waro kumaha sih? Nah, teruskeun nya. Warapul himma anhum jeung ngalingatkeun himmah ti eta khalqu. Qala geus nyares mu'alif wa qad qadima geus datang Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu al Basrah ka Basrah. Pada khala jami'ah asub ka Masjid Basrah, ka Masjid Jami Basrah. Pawajada al qasas banyak penceramah. Qasas itu penceramahnya. Yakusun bercerita paqomahum tangtungkeun Sayyidina Ali hatta jaa tikin kadatang ila Hasan Basri radhiyallahu anhu faqala nyaris Ali ya pata hei pemuda ini sailuk aku bertanya kepada engkau an amrin dalam satu masalah lain ajab tadi kalau kamu jawab anhu pada itu masalah abqaituka aku tetapkan dirimu ya sebagai ajengan wa illa lamun teu ngajawab tuh akom tuh kalau ditangtungkan siga kamu akom tuh sedang nangtungkan ashabak kasahabat anjeun lamun teu dikaluarkeun gitu kaluarkeun wa kana qadra geus aya Sayyidina Ali itu qadra geus ningali Sayyidina Ali ka Hasan Basri gitu simtan kana ciri wahadian kebagusan pakal Hasan jangan sal amma sita sok tanya sok anjeun karep naon tanya saya keren gitunya. Qala ma malakuddin apa ya, malak ya, pokokna agama naon pokokna agama puserna agama naon qala al waro qala ma fasaduddin terus apa ruksakna agama apa qala atomu toma qala Sayyidina Ali ijlis diuk maneh pamisluka mayatakalam ala nas misil maneh anu pidato misil maneh tah maneh kudu pidato anu kitu anu geus bener ya bener qala wa samitu Syekh Naril anhu yaqulu ya terus dibaca ieu sadanya dina kitab Tanwir ayanya kitab Tanwir sigana ieu mah baca we nyariranya
ceritana panjang. Allah, walau alamnya. Wallahu alam bisawab.